Nobar final laga Persib lawan Madura United sebeberapa waktu katompernaken nyisakeun carita traumatis keur bobotoh duaan. Pangna kitu kaca mobil anu keur ditarumpakan bareng jeung anakna duaan dibobotkeun ku sabawara oknum bobotoh. Ku kituna dirina miharep oknum bobotoh nu anarkis samodal kitu kudu ditartibkeun. Penjabat Gubernur Jawa Barat Bey Mahmudin ngondang warga Bandung duaan anu jadi korban kaca pupus ku oknum bobotoh. Eta kaca mobil warga teh dipupuskeun ku sababaraha oknum bobotoh pilakadar make plat nomor B. Padahal eta warga teh mangrupa bobotoh anu kakara balik nonton bareng final Persib di daerah Pajajaran. Antukna anakna duaan anu diuk di bangku tengah mobilna ngarasa trauma dina eta peristiwa. Kukitu neta warga miharep oknum bobotoh anu anarkis sagancangna ditartibkeun. Betul. Terus pas pulang udah setengah 11 malam bawa anak-anak kan kak saya kerja, suami kerja. Emang anak-anak dititipnya di rumah tante itu di daerah Pajajaran. Pulang anak-anak udah tidur karena kan emang udah malam. Yeah. Di mobil di tengah jalan di Jalan Garuda dicegat oknum-oknum bobotoh. Diteriakin plat B gitu, diteriakin plat B, dicegat. Suami sebenarnya udah buka kaca, orang-orang Bandung gitu, ngomong pakai baju Persib, pakai bahasa enggak. Sunda. Di sagedingan eta, PJ Gubernur Jawa Barat Bey Mahmudin masrahkeun santunan ke eta korban anu nandangan rugi. Sajroning kitu korban nembrakeun rugi material teu sabaraha, tapi anu leuwih rugi mah nyaeta bagian psikis anakna duaan. Kukituna korban miharep kejadian samodel kitu moal karandapan deui. Budi Hartati, Bandung TV.